siapa iblis benda jelema. Aiyah cerita teh, aiyah pang-pang aja jawab. Emang ayah dunia lain buatan Allah, tampilin sekuai. Nah, kudu sanggup kos kitu teh urang deuk norekat. Allah kawasan teh lamun Allah kawin, atuh bebesanan mun. Hayu sia sanggup bebesanan jeung Allah, digaledegan sia ku Allah. Nah, eta lah kudu asakeulah urang ilmu tauhid. Awal wajibin alal insan ma'rifatul ilah bistiqat. Ya makan dek ngalarasa. Urang kudu belajar heula tina ilmu tauhid wajib di Allah, nu mustahil di Allah, kabagi sabaraha nafsiyah, salabiyah, ma'ani ma'nawiyah, ta'aluk-ta'aluk na sifat Allah. Geus urang teh geus teu ngagigeug deui. Ketika manggih untung alhamdulillah, ketika manggih rugi geus innalillahi. Banggi nikmat alhamdulillah, banggi musibah innalillahi, eta bagian tauhid. Ketika urang endek asup ka bagian ruhani, ulah aya innalillahian kabeh nang ti Allah kudu alhamdulillah. Ieulah deuk naroba eta tauhidna sing mantep heula, supaya naon nu datang ka urang nu kaluar ti kudrat jeung iradat Allah. Lamun eueuh nu kaluar keur untung alhamdulillah, keur rugi alhamdulillah, dina pada kabeh nang di Allah. Sehat nang di Allah, gering nang di Allah, alhamdulillah kabeh. Urang dikersakeun boga pamajikan geulis alhamdulillah. Kabeneran urang balik di pondok dikawinkeun ku kolot urang, nya beke, nya hideung, nya gendut. Tetep alhamdulillah, ini anugerah dari Allah. Ini baru pilihan orang tua. Belum enggak lama lagi pilihan saya. Berarti aya diatan nyandungnya eta. Ih, nang Allah kabeh ulah aya innalillahiyah. Emang kabeh aya nu kaluar ti Allah. Eta cenah kapan? Alikulli nikmatin alhamdulillah walikulli musibatin innalillahi. Eta mah urusan syariat make tauhid mah tadi TK. Ieu mah kan urang deuk boga rasa, lamun boga rasa nang Allah kabeh atuh mah nya deuk di innalillahiyah. Alhamdulillahan kabeh. Supaya boga rasa cing kumaha. Urang ibadah gerege ka Gusti Allah, ah yang tenang di leuweung teu kudu di leuweung. Komo haju urang eueuh guruan mah ka Gunung Karang balik ngaran sia. Ye, parangsaan emang Gunung Karang kumaha? Maung aya di dinya, ora sanca aya di dinya. Ye, atuh cenah jagena, cenah atuh di menara, emang Allah di menara. Di Mekah, emang Allah di Mekah. Kapan deka Allah di dinya? Ulah nunggu engke deui. Allah ayat selalu berbarengan jeung urang. Innallaha ma'a wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Sok gerage. Sok. Nah, melalui guru. Kehadiran Allah teh supaya karasa. Sebab urang geus baca dua kalimat syahadat. Urang bersaksi ketika urang nyebutkeun asyhadu alla ilaha illallah. Aku bersaksi, abdi nguni abdi nyaksian, abdi nguni nyakeun nekadkeun. Bari encan aya Allah na jero hate cek ahli tarekat murape. Eta di kumaha tu jahara rese. Mentak ngaji ieu mah teu meunang anu teu mondok. Teu meunang ieu mah anu bangsa tukang karung teh. Akhir wae kitu bae. Akhir ngaji ieu mah teu meunang ieu. Geus mun mondok, mun mondok nangis kebel, tamah anu teu bisa-bisa ngaji. Gusti Allah. Tetapi eta urang ukuranana ukuran syariat modal kos kitu maha kawasa Allah. Ketika Allah deuk ngajadikeun wali ka hambana, orok dijadikeun wali ku Gusti Allah. Masa Kanjeng Nabi Isa diayunan keneh bisa ngomong? Masa ujian diayunan keneh bisa ngomong? Kemudian masih loba-loba keneh. Lamun eta garong ngegarong tadi Abdul Qadir, ketika eta kene diangkat jadi wali Allah, kifudel bin Iyad tobat jadi wali Allah, bareng babari tama kumaha Allah. Jaja lemah kuari ge anu bodo nu teu mondok aya nu husu salatna, kiai anu sorbanna ngambai ka handap teu husu, mikiran bae ngariung palem ieu di mana cek jana. Ngan secara struktur tetep kudu rapi heula. Ada struktur mah jadi kudu make sistem, jadi kudu make aturan praktis. Tetep ngaji heula syariat nu rapi nyulusup ka ilmu thariqah. Sebab nu bodoh mah kan kadang-kadang ngomong ente tarekatna di mana, ambo tarekat sih diobrolkeun kos kitu,
Ana mah di anu. Eta boga guru mursidnya sabaraha? Nu hiji Haji Mursid Pasar Kemis, nu hiji Haji Mursid. Toriko mah lain obrolin zohir, toriko mah kolbu. Guruna sing rapi. Ulah wakam meret toriko lamun masih keneh ngabeo cara manuk beo. Dirahasiakeun bila perlu pamajikan ge ulah nyaoan. Pamajikan ge ulah nyaoan urang norekat jeung teu ieu. Rahasia kok di zahir-zahir kecuali di makom taklim ngajelaskan tentang bagbagan ilmu. Syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. An Abdul Muttalib dan diwayatkan saking Ki Abdul Muttalib Ibn Rubi'ata Ibn al-Harith radhiyallahu anhu moga dilar bendu safa Allah anhu saking Abdul Muttalib. Gula heling ucap ya Abdul Muttalib yang lafad gula Rasulullah ucap sabah kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ucap ucap yang lafad inna sadaqata la tadbagi li ahli Muhammadin insaduhuni sadaqah wajib yakni zakat iku arasayubya ya sadaqah kada pirang-pirang keluarga kanjeng Nabi Muhammadin. Innama hiya awsakhun nas angin bastine utawi ya sadaqah iku pirang-pirang daki ne manusia. Fi riwayatin lan iku tetep ing dalam riwayat utawi lafaz wa innaka wa innaha la tahillu li Muhammadin wa la li ahli Muhammadin. Nizaduhu li sadaqah iku ora halal ya sadaqah kadue kanjeng Nabi Muhammad lan ora kada pirang-pirang keluarga Muhammad rawahu muslimun wis ngariwayatkan hu ing hadith sahih Imam Muslim diriwayatkan di Abdul Muttalib bin Rubi'ah bin Harith radhiyallahu an urang teu pernah amprok jeung kanjing Nabi jauh segala-galana nagara na jauh zaman na gejam. Tetapi ayah bahasa tuba lil guroba bahagia jelema anu jauh jeung kanjing Nabi tapi nuturkeun ka kanjing Nabi dibanding jeung jelema-jelema nu amprok di zaman kanjing tapi inkar ka urang mah jauh ka kanjeng tapi urang iman ku iman urang bisa ngupingkeun dauhan-dauhan kanjeng di zaman anu geus bokbrok zaman geus rusak tapi celi urang di kucuran ku pidauh kanjeng sanajan teu nuturkeun. Ya ngaji mah ngaji di degek dipake waten beres ngabahas kredit nambah beres ngabahas bunga bank nendende oh nambahan deposito masyaallah karim kangjeng ditahan udang dipeting urang kere dipeting. Ya anu katuturkeun ngan nyandungna doa. Ya Allah, luwayan tage. Aya do dipake. Aya anu hiji bae riweuh. Masyaallah. Sarua jeung boga pabajikan opat. Hiji riweuh. Aya nu endek nyandung ngan teu laku. Saur Kanjeng Rasulullah, inna shadaqata sa'nyana zakat latan bagi. Teu pantes, teu layak, teu meunang. Ali Muhammadin ke keluarga kanjeng Nabi Muhammad.
Emang kunaon nu menta kulah innamahia teu aya lian pasti sedekah eta adalah daki manusia. Teu pantes awak anu mulia didakian. Di kotoran teu pantes. Mentek Gus Dur ngomong, saya mohon kepada Allah supaya badan saya jangan kemasukan benda-benda. Bahasa Gus Dur lain lalaga. Saya selalu memohon kepada Allah supaya badan saya tidak kemasukan benda-benda. Yang nama bahasana benda. Merenanan tafsiran jelemat temerin ulah keasupan kuring, ulah keasupan ku obat, ulah keasupan ku berbagai benda-benda lain. Ada seri baik begitu di tafsiran kos kita. Entah waktu masalah kos kita bahasa pira ajang kekebalan tubuh. Tetapi Gus Dur ngomong jangan ada kemasukan benda-benda THT ulah ayah salian Allah. Nyana mah jadi presiden tapi HT embung kecampuran ku salian Allah. Hari si presiden lain RT lain pas sedek-sedek dina hate teh karung ayam karung goni Allah na nyempel malam Gusti Allah teu meunang aya nu kadeuleu jeung kadenge kurang haju disempilkeun dina hate ya Allah ya Rabbi nu lenggik aya di hate. Gusti, du demplon aya. Rusak kada urang tah ulah aya nu asup ka keluarga Kangjeng dina daki-daki manusia. Dina hiji riwayat deui mah wa innaha latahillu li Muhammadin wa la li ali Muhammadin. Saenyana zakat teu halal ka Kangjeng Nabi Muhammad jeung teu halal ka keluarga. Al-makna al-ijmali utai gilaiki kumana kang bangsa kasimpulan syarrafallahu ta'ala an-nabiyya ngamulyakeun sapa Allah ta'ala hale mahaluhur ya Allah ingkang jeung nabi sallallahu wa alahu lan pirang-pirang keluarga kanjeng tasyrifan lahum kena arah ngamulyakeun kadue nabi wa binisbatihi ilaihi an akhir zakati kalawan ngabangsakeun Allah maring Kanjeng Nabi saking ngalap zakat allati hiya awsakhu amwalin nas kang utawi ia zakat iku pirang-pirang kokotor pirang-pirang harta manusia wa hum hale utawi yang nabi wa ala ajallu akramu min ayakunu mahalan litilkal gusal iku kang leuwih agung lan kang leuwih mulia ini mang saking entaan ya nabi Allah iku panggonan kade mangkono mangkono pangumbahan atuh masa awakmu mulia dibere kokotor seakan-akan penampungan pangumbahan ijidin Kanjeng Nabi wa qad akramahumullahu ta'ala lan teman ngamulyakeun hum ing nabi wa al sapagus Allah ta'ala hale mahaluhur ya Allah bi an khassasalahu kalawan yang tanangtukeun ya Allah lahum kaden nabi wa al min khumusil khumus saking khumusil khumus mayak fihim ing barang kang nyukupi ya ma ing nabi wa al yugnihim lan nyugihkeun ya ma ing nabi wa al wa tahrimu zakat alaihi mujma'un alaih lan utawi den haramkeun zakat ing atas Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku mujma' alaih masyaallah wa amma ala alihi faqad qila lan adapun ing atas pirang keluarga Kanjeng Nabi iku maka temen den ucapaken apa bitahrimi kalawan den haramkeun mutlaqan alaih mutlaq sawaun muni min khumusil khumus amla kepada utayan taden cegah ya Nabi wa ala sakin khumusul khumus amla atawa ora wakila tahillu wakila wallah wakila landen ucapakan lapat tahillu
halal ya zakat atau sedekah lahum kadai al in buni ulamun den cegah ya al min khumusil khumus saking khumusil khumus di fakrihim wahtiyajib kena butuhe ya Allah tegas sebut ya Allah zahir umumil hadis at-tahrim lanut ya zahir umumil hadis di pirang-pirang hadis ikudan haram wa hadza kullu fi sadaqatil fardi tawi ikilah ikilah zikur sekebeda ikut tetap di dalam sadaqah fardu amma sadaqatul nafli wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hadhil asma'ul itsna 'ashara usul asma'illahi ta'ala. Tawikilah pirang-pirang aran kang rongulas iku pirang-pirang poko pirang-pirang aran Allah Ta'ala halimahluh. Ala adadi hurufil la ilaha illallah. Ingat sebilangan pirang-pirang haraf la ilaha illallah. Hurufu hadihil kalimah itna asyara harban magautai pirang-pirang haraf ikilah kalimah ikurong las apani harban haraf. Fa asbatallahu maka natepakan sabballah fi atharil galbi ing dalam pirang-pirang latar hati izan ari-ari asbatullah likulli harfin isban wahidah kadue saban-saban harap ing aran kang suci likulli alamin kadue saban-saban al salasata asmain ing tlu pirang-pirang aran. Fa'asbatallahu biha gulubal muhibbin maka natabkan sabba Allah biha kalawan salah satu asma ing pirang-pirang ati wong kang demen kabeh maring Allah magalallahu ta'ala kaya oleh ngadau sabba Allah ta'ala yusabbitullahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Wallahu a'lamu bimuradi netepkeun safa Allah ingung akeh kang padha ngimankeun ya ladzina kabeh kalawan ucapan kang tetep ing dalem kauripan dunya lan ing dalem akhirat. Fa anzalallahu alaihi maka nurunkeun safa Allah ingatasi alladzina amanu sakinatal unsi ing katentreman ari. Wa asbatallahu syajarata tauhid lan tetepkeun sapa Allah ing tangkal kayu tauhid asluha sabitun fil ardi as-sabi'ah bal fis sara' wa far'uha bis sama' ila ma fawqil 'arsy utawi akare ya syajarah tauhid iku kang tetep ing dalam bumi kang pitu balik ing dalam sapatala lan utali cabange syajaratut tauhid sama iku tetep ing dalam langit teka maring barang kan tetep ing dalam sadukuring arsy galallahu taala ngadau subhanallah taala kasyajaratin thayyibatin asluha sabitun wa far'uha bis sama kasyajaratin thayyibah kaya tangkal kayu kang kang utai pongkole akar sejarah sabitul iku kang tetep far'uha bis sama dan utai dahan sejarah iku tetep ing dalam lahan. Urang keur ngabahas tentang seputar peredaran ruh diatur ruh asli na hirup urang maroh awak urang mamait bangke ketika eueuh roh mentak tadi ge dalil bahwa hirup maroh walau tara idza tawaffal ladzina kafaru al malaika
jelema kafir dipaehan berarti roh nu bercokol hirup. Ketika rohan mayit bangke, ku urang dimumule bangke teh, urang teh teu meunang salah dahar sep ka bangke. Dipakean baju nu mahal ngabajuan bangke. Teu meunang salah urang teh ka toel kunu susah bangke marah. Bangke marah. Bangke teh beuh sare lagi kudu diinoak. Panas. Ieu bangke. Di sapatuan teu meunang salah balanja mungeun, bangke di sapatuan meunang meuli di doyong. Bahkan di toko Tangerang geus mungeun beuh kudu disingkofu. Insyaallah naik pesawat. Dahar teu meunang salah restoran bangke dimumule ku urang. Ujung-ujungna bangke teh bakal dibawa ka leuweung jadi parab cacing. Kos kitulah kahirupan manusia sehari-hari teh katipu ku bangke. Di luhur-luhur awak teh teu meunang katodel bangke roh nu asli teu diurusan. Salila manusia teu ngurusan roh, nyana ngurusan bangke bae aeh. Sedengkeun ngurusan roh adalah bagian daripada ilmu tasawuf. Kuari geus teu kapake ngaji tasawuf. Mbajar teh geus teu layak. Eueuh nu tertarik ngaji tasawuf. Jeuk kuari ge lain sangaji-ngajina teuing ieu teh nu sabenerna mah nyilib. Majikan marah bae ngaji tasawuf sugan tenang. Duit teu peuti boga sugan tenang ngaji tasawuf. Utang ambalaya sugan bae ku ngaji tasawuf mah teu kudu mayar parangsana. Ya Allah, ya Rabbi, jadi senderan ngaji tasawuf. Ruh nomor kahiji ruh jismani minal badan as-sadru ma'al jawarih zahirah. Yelah zahir. Awak kurang aya rohan, bisa kicep, bisa bentak, bisa denge, bisa ngambe, aya rohan. Disebut ruhul jismani. Urusan ku urang syariat supaya rapi huduna, salatna, puasana, haji jeung zakatna, kahirupanana. Urang kudu make syariat. Kumaha cek syariat leumpang? Kumaha cek syariat diuk, kumaha cek syariat dahar, kumaha cek syariat nginum, kumaha cek syariat dan lain-lain sebagainya. Yalah muamalahna al-amal bil mafrudat allati amarallahu biha minal ahkami zahira bighairi syai wa la yushrik bi ibadati rabbih ahad. Ngajilah fikih. Tuntas ganti mimiti di parukunan, naik sapinah, naik takrib riyad, naik fatul muin, terus ke Fathul Wahab, terus ke Haji Wahab. Eta timiti nu leutik datang ka nu berjilid-jilid jang urusan zahir. Pateng tangan nu mantak haju loba ge jilidna lantaran loba kaol-kaol. Timiti mutamad, soheh, asoh, doib dan lain sebagainya. Etalah aturan ilmu usul fikih. Jeung qaidul fikhiyah jang sakadan nerapkeun zahir supaya rapi. Urang didinya bae tah hirup di makom eta angel ka sorga. Lantaran urang tea nuturkeun taklip capek. Kumaha wudu cak syariat capek. Urang didoktrin ku taklip. Sholat capek dan lain-lain sebagian mual ayak kalagatan sebab ngan datang ka zahir doang. Nek kuari atuh supaya mantap ngurus.
urusan ruhur rohani naik setingkat adalah qalbu. Matakna ya ne tugasna nu tadi ilmu syariat mun kuari ilmu thariqah. Jalan nu tadi mah jang sakadar zahir ilmu syariat ieu mah jalan batin ruhani. Mulai urang kuari ninggalkeun syariat, lain ninggalkeun teu make geus lihei jadi malakat. Geus moal kasasar deui menurut syariat mah. Sare dihudangkeun, diuk aya nu nanyakeun rukun wudu moal diengkekeun deui. Bim, ya. Bangun, ada apa? Rukun wudu ada berapa? 17 kayaknya. Masya Allah. Kok jadi 17, Bib? Ya, yang punya orang-orang disatuin situ. Aduh. Masya Allah. Udah. Lamun geus malakat sakumaha, malakat da orang kana Fatihah. Urang keur sare anak urang ngahudangkeun urang. Mah, mah. Tas iya kana budu iya kana stain. Ihdinash shiratal mustaqim. PSD. Urang geus Fatihah teh malakat. Lantaran lain baik dipakai sholat ngeriung pateh. Oh segala rupa ya angin pateh. Segala rupa pateh malakat. Nah eta urang lembun nggis malakat dina syariat bagbagan ubudiah, bagbagan muamalah. Muamalah mah malakat 50% bermasalah. Kitu kene munaka jinayat. Kara kurang mulai urusan ruhan, kolbu urusanan. Nggis ulah dilingseuh deui mun cara masantren urang rapihkeun heula amilna, jurumiahna, sorokna. Ngelel jeung sarapna supaya rapi. Jadi kan geura naek bari ka Alfiah geus teu mikiran eta deui. Ketika urang di Alfiah nyaritakeun kalimah ka bagi tilu, kalimah fiil, kalimah harap, kalimah isim, kebalik deui ka sorop. Atuh ambalaya tah mah. Wayah mikiran Alfiah balik deui ka sorop. Kitu keneh ketika urang ngaji bilaga. Bilaga teh kelanjutan daripada nahu. Deuk nyaritakeun mubtada takbiranana ku isim nakira kudu apal heula nahuna. Deuk nyaritakeun takbiran mubtada ku isim ma'rifat kudu dina nahu heula. Dek nyaritakeun naon rahasiana maful bi atuh kudu ngaji nahu heula. Dek nyaritakeun naon rahasiana ieu tamiz atuh dina nahu. Nahuna asakeun heura karek ngaji bilaga. Atuh mah ujug-ujug ngaji bilaga, nahuna teu beres atuh baca. Jadi tahapan-tahapan-tahapan. Nah, ieu keur carita ilmu adab. Kuhari urang ilmu ibadah zahir heula. Geus beres zahir karak mulai ruhani tahap kedua ruhur rohan mata'uhu ilmu thariqah muamalahna tugas isghaluhu bil asma'il arba'atil ula bila nutkin wala harfin min usulil asma'il 11. Urang teu kudu ngomong geus datang ka ruhani mah jar ruhani mah teu butuhkeun hijaiyah nu butuhkeun hijaiyah mah qori qori son son dan puasa kok bau pae son kubur habek po zo eta mah zahir. Ketika ruhani urangna sidakep sinutuk sinugutungna beureuh di keheningan malam saat batur keur meujehna lelap sare urang hudang. Kemudian mengangan-angan di manakah Sarwiti sekarang? Pak jeneh deuk ka Allah rek ngahayal. Mantek ngajurus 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 ngajurus. Urang renung henteu kudu ngomong make bahasa sebab Allah yanzuru ila la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Dek lompat ka mana urang ibadah yuk urang kaleuweung aya kitu Allah di leuweung bahasa hate urang ngomong ka gunung bae tu urang ibadah aya kitu Allah di gunung urang ka ditu bae ka luhur menara
Maksudnya hese-hese ting mah urang malangkeun maneh. Lebab hutang ambalaya ya. Hayang ka awewe-awewe teh daekeun. Dagang rugi bae. Ah mendingan bunuh diri. Ibadah jadi gantung maneh. Nah, apakah aya di henteu? Atuh. Aya Allah teh di leuweung teh di gunung teh di menara mah atuh di dieu geus Allah mah. Mulai geus Allah uningan di mana urang aya. Dumantak di ilmu tauhid aya pertanyaan. Allah Maha Kawasa, Maha Kawasa. Kawasa henteu Allah ngaluarkeun urang ti dunia Allah. Soekeun sungutna. Aisia ku goblok nanya. Cenah Allah Maha Kawasa, Maha Kawasa. Kawasa henteu Allah ngaluarkeun urang ti dunia Allah. Goblok sia. Hadir sia. Siapa iblis mun lain jelema. Aye cenah teh pang-pang ngajawab. Emang aya dunia lain buatan Allah, tampilin sakwai. Nah, kudu sanggup kos kitu teh urang dek norekat. Allah kawasan teu lamun Allah kawin atuh bebesanan meureun. Hayu sia sanggup bebesanan jeung Allah digaledegan sia ku Allah. Nah, eta lah kudu asakeun lah urang ilmu tauhid. Awal wajibin 'alal insan ma'rifatul ilah bistiqat. Ieu makan dek ngalarasa. Urang kudu belajar heula dina ilmu tauhid wajib di Allah, nu mustahil di Allah, kabagi sabaraha nafsiyah, salabiyah, maani maknawiyah, ta'aluk na sifat Allah. Geus urang teh geus teu ngagigeug deui. Ketika manggih untung alhamdulillah, ketika manggih rugi geus innalillahi. Manggih nikmat alhamdulillah, manggih musibah innalillahi, eta bagian tauhid. Ketika urang endek asup ka bagian ruhani ulah aya innalillahian kabeh nang ti Allah kudu alhamdulillah. Ieulah dek ngaroba eta tauhidna sing mantep heula supaya naon nu datang ka urang nu kaluar ti kudrat jeung iradat Allah. Lamun eueuh nu kaluar keur untung alhamdulillah, keur rugi alhamdulillah dina pada kabeh nang di Allah. Sehat nang di Allah, gering nang di Allah, alhamdulillah kabeh. Urang dikersakeun boga pamajikan geulis alhamdulillah. Kebenaran orang balik di pondok dikawinkan ku kolot orangnya bekenya hidungnya gendut. Tetap alhamdulillah ini anugerah dari Allah. Ini baru pilihan orang tua. Belum enggak lama lagi pilihan saya. Berarti ayah diatanya anungnya neta. Ih nang Allah kabe ula ayah innalillahiyah. Emang kabe ayah nukaluar di Allah. Eta cina kapan? Alikuli nimatin, alhamdulillah walikuli musibatin, innalillahi. Eta mah urusan syariat make tauhidmu tadi TK. Iya makan urang deuk boga rasa, lamun boga rasa nang Allah kabeh atuh mah nyedek di innalillahi. Alhamdulillahan kabeh. Supaya boga rasa cing kumaha. Urang ibadah gerege ka Gusti Allah, ah hayang tenang di leuweung teu kudu di leuweung. Komo haju urang eueuh guruan mah ka Gunung Karang balik ngaran sia. Yeh, parangsaan emang gurung karangku maha. Mau gak ya didinya, orai sanca ya didinya. Yeh, itu cerita-cerita, itu natu di menara. Emang Allah di menara, di Mekah, emang Allah di Mekah. Kapan deka Allah didinya? Ulah nunggu mkedei. Allah ayat selalu berbarengan jengurat. Innallaha ma'am, wahuwa ma'akum aina ma'akuntum. Sob, gerage. Sob. Nah, melalui guru. Kehadiran Allah teh supaya karasa. Sebab urang geus baca dua kalimat syahadat. Urang bersaksi ketika urang nyebutkeun asyhadu alla ilaha illallah. Aku bersaksi, abdi nyaksian, abdi nguningakeun nekadkeun bari encan aya Allah na jero hate cek ahli tarekat murape. Eta di kumaha tuh jahara rese. Mantak ngaji ieu mah teu meunang anu teu mondok. Teu meunang ieu mah anu bangsa tukang karung teh. Akhir was itu bang. Akhir ngaji ieu mah teu meunang. Nangis mun mondok nangis kebel, tamba anu teu bisa-bisa ngaji. Gusti Allah. Tetapi eta urang ukuranana ukuran syariat model kos kitu maha kawasa Allah. Ketika Allah deuk ngajadikeun wali ka hambana orok dijadikeun wali ku Gusti Allah. Masa kanjing Nabi Isa di ayunan kene bisa ngomong? Masa ujian di ayunan kene bisa ngomong? Kemudian masih loba-loba kene. Lamun eta
garong ngegarong Tan Syekh Abdul Qadir ketika eta kene diangkat jadi wali Allah kifudel bin Iyad tobat jadi wali Allah bareng babari tama kumaha Allah dia jelema ku ari ge anu bodo nu teu mondok aya nu husu salatna kiai anu sorbana ngambai ka handap teu husu mikiran bae ngariung palem ieu di mana cek jana ngan secara struktur tetep kudu rapi heula secara struktur mah jadi kudu make sistem jadi kudu make aturan praktis tetep ngaji heula syariat nu rapi nyulusup ka ilmu thariqah sebab nu bodoh mah kan kadang-kadang ngomong ente torekat di mana ambo torekat sih diobrolkeun kos kitu anu mah di anu ente buka guru mursidnya sabaraha? Nu hiji Haji Mursid Pasar Kemis, nu hiji Haji Mursid. Toriko mah lain obrolin zohir, toriko mah kolbu. Guru na sing rapi. Ulah waka mere toriko lawu masih keneh ngabeo cara manuk beo. Dirahasiakeun bila perlu pemajikan ge ulah nyaoan. Pemajikan ge ulah nyaoan urang norekat dan teu ieu. Lagi lagi ibu rahasia kok di zahir-zahir kecuali di makom taklim ngajelaskan tentang bag-bagan ilmu tarekat hari sehari-hari mun tanya ente norekatnya iyo katu buku ente untung norekat ente di mana ente terus nyari tagen torekat ngobrol torekat boh para jasa diobrolkan mah ente dagang naon kuari kumaha urusan dagang untung apa rugi mun untung ana menta anamun anda boga hutang pang mayar kan gue ente itu cocok cek jana bermasalah pada kita budak nah mu'amalah la isyawaluhu bil asma'il arba'atil ula nimiti dibere ku guru la ilaha illallah sesuai jeung aturanana tarik napasna silana ngabantingna dan lain sebagainya naik wari Allah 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 kopi berarti ini selain urusan sungut urusan lisan urusan kolbu anu bakal nempel di neruh wari naik deui wari nah geus Allah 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 wari huwa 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 hu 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 carana lain huwa huwa na cara narik napasna nu hese ge kudu boga guru ai huwa huwaan mah aturannya bisa hua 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 tambahan el huel huel eta mah nembak puyuh tuh terakhir arbatil ula al-haq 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 cara kibilal seret al-haq al-haq berarti luhur al-haq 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 hak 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 masyaallah ieu teh bila nutkin wala harfin min usulil asmaul itsna'asyar lantaran urang teh endek nyaba ka alam ruh. Alam ruh mah aya alamna nu khusus. Ai alam dunia ieu ngaranna alam mulki paranti awak. Di mana diuk, di mana cicing, di mana ngees. Awak eta mah deka anu kudu naik kendaraan, deka anu kudu kuat. Nah, diatur eta mah alam mulki jang awak eta mah kasih zahir urusanna syariat bisa dijama dan lain sebagainya. Nah, ari ruhani mah lalakona teu kudu make kapal teu kudu make kendaraan. Deka Mekah aya Mekahna. Deka Banten jelek Bantenna. Dan lain-lain sebagainya tak endek nyaba ka alam eta aya parantina toriko. Make aturan-aturan thariqah de thariqah nu manawe ente make Tijaniyah ente Utsmaniyah Ghazaliyah Qadiriyah Naqsabandiyah Qadiriyah wa Naqsabandiyah Khalwatiyah dan lain-lain sebagainya anu geus mutabaroh silakan sebab nu mutabaroh berarti emursyidna seluruh thariqah nu mutabaroh tujuanna hiji ma'rifatullah war rasul mengenal Allah jeung rasul awaluddin ma'rifat. Nah, mulai langsung diberangkatkan sesuai jeung aturan guru. Lamun urang boga guru, kudu minta fatwa ka guru. Lamun teu boga guru, urang berangkat sorangan bae.
Berangkat sorangan mah percis okos petep. Buah jararadi can pugu amis teteh lamun buah hante. Kadang hasil buah nemu gede tapi jarot malun. Ayo udah dipelak makan di rumah. Kie carana, iya betul dah. Kakar gede saya tiga haju kembangan baik. Teteh di Garut malah muntangkal jeruk, kacun, can kebel, kembangan baik kembang lagi dipotongan dalam mana anu bagus mana anu goreng. Kudu ahli, kudu mursin jeruk. Iya tuh sih, kurang jeruk, wadih kembangan, kurang bunga, waroh. Iya lo buat jasa kembangan, masya Allah, dihitung baik kurang bakalan satu nih muntangkal, tidak paeh. Ya tuh kuda ya, orang Garut bang, orang hese, nilikin orang Garut. Iya kembang lu iya bang, potong, kembang lu iya potong, kembang lu iya potong. Eta kakar kembang doang, breng, kuari pentilat. Pentil nage, pentil lu iya potong, pentil lu iya potong. Paingan bagus, ayang mursin. Begitu jadi teh dok, mahal harga, lu diantepkan. Waduh, jangan nuku lama beratin ku buah potong. Nah iya, oh mursidan tuh mau kasih tuh. Melalui palahul asma'ul husna fad'uhu biha. Iyalah orang nyulusup ilmu batin numari paten nati jatuh asma'i tauhid. Nah seluruh alam dunia tiya mu'al kaluar tina asma'ul husna. Nu asma'ul husna tiya ayah 99. Ayah jelema nu cicing. Aya benda nu cicing berarti aya asmaul husna almani aya nu robah-robah atuh berarti almuharrik ketika anu ngamadarkeun aya abdor ketika anu ngamangpaatkeun aya annafiu ketika aya anu bagir arrahman arrahim ketika anu ngahampura algafur ketika anu sabar asabur eueuh nu kaluar mun dikaji kabeh ku ahli thariqah kabeh aya asmaul husnaan. Urang deuk nyamba ka mana tinggal sebut asmaul husna datang ka eta. Nu mantak dititah ge ku Gusti Allah, ayya man tad'u falahul asmaul husna. Ngan carana bae urang deuk datang ka eta teh kumaha carana? Guru mursyid. Anu bisa ngadatangkeun nungtun kadieu. Tuh, urang deuk ka Bandung teh nyaho jalan. Urang deuk ka Bandung jeung Haji Pendek ka Merak paling. Kemerak, engke kenyana nipu. Mana Bandung aja? Iya Bandung. Jih, iya Merak Bandung. Bandung. Cakain Bandung. Masya Allah, tamu kos jelemah henteu nyaho ka dodol. Kemudian dibere areng kunyana. Iya dodol. Dodol sih kos. Iya dodol. Tekankeun ku sih dodol. Dasar urang Arab atuh didahar bae kunyana. Kecemongan ka dieu. Ngadahar dodol jadi kos di urang Arab. Gara-gara guruna teu mursyid. Dekat har dodol jadi arem. Kita salah guru. Tuh, orang dekat Bandung. Ayo nyahun, mak. Dek jalan ke mana, ye. Oh, orang jalan Puncak, baik. Ulalah, orang jalan Cikarang, baik. Ulalah, orang jalan Jasinga, baik. Wey, Masya Allah. Kama kolar rumah irama. Banyak jalan menuju Roma. Nang disiapan aja ya. Demantak adar suhar pun cuma sekedar deres satu harap la ilaha illallah wa tikraru alpun dibulak balik jadi 1000 rahasia. Hanya satu la ilaha illallah ternyata bisa nyabak ke alam. Hanya satu Allah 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 tetap bisa nyabak ke berbagai alam. Hanya satu huwa-huwa al-haq seperti etalah. Jadi nu dimaksud asmaul husna teh lain sekadar talar asmaul husna. Korenganan aya suroman utan biawa mutakhalliqon biakhlaqiha. Berakhlak asmaul husna. Na ieu asma nus 12 nu kamari dicaritakeun. Usulu asmaillahi ta'ala. Ala adadi hurufi la ilaha illallah. Orang la ilaha illallah teh aya 12. Sok urang hitung. La 2 lam jeung alif. Ilaha 3 hamzah lam jeung ha. 2 jeung 3 5. Illa illa teh hamzah lam tasdid 2 lamna berarti jeung alif. Eta teh berarti opat. 5 jeung opat.
miran illallah tilu lo lam dua jeung ha jadi 12. La ilaha illallah horenganan 12 harap. Tuh. Ya. Demantak pahurupu hadil kalimah istasyara harpan iedu 12 enna la ilaha illallah teh 12 huruf. Fasbatallahu piatwaril golbi izan likuli harpin isman wahidan likuli alamin. Salasata asmain Allah natapkin. Dina ruang lingkup hati izan nalika kukusya Allah ditetapkan tiap-tiap harap isman wahidan likuli alamin tiap alam ayat tilu pirang-pirang aran numantak nu 12 teh dibagi tilu hiji asma nu awal 2 nu mutawasit tilu anu akhir dibagi tilu kelompok engke mun geus tamat katilu jadilah kutub akbar. Saya jadi kutub dia kos gitu. Guys, kita mah sekadar caritaan bae heula. Urang boro-boro kutub. Boro-boro kutub ye, kutub malulu. Maka na tiap-tiap huruf teh orang aya rahasiaan. La, lam aya rahasiaan, alif aya rahasiaan, illa, hamzah dan lain sebagainya penuh rahasia. Numantak ditalingatkeun ku guru mursyid cara narik napasna kanyahoan ku guru mursyid mah sok kudang tipeuteung jeung tilokna hudangna maca atawa henteuna numantak engke aya kinayah-kinayah ti guru mursyid teh kadang-kadang dibere tasbih kadang-kadang ke dibere siwak kinayah-kinayahna ke kadang-kadang dibere bahasa dibere nyahoeun nyana teh bahwa si eta teh kelemahanna eta dibere anu kelemahanna eta dibere anu labun dibere ieu dibere itu teu aya robah bae kakara dibenturkeun hurang goblok sia norekat ongko ila guru mursyid engke urang jadi bais oh jeung hareng deuleukeun ka urang ai teu boga guru sudah deuleukeun kumaha urang bae ye ganti kernas be orang kernya kelanu dihandap. Aduh, ya maaf tengah peting. Oh, lain zikir ka Gusti Allah, musapan si eta. Tuh kan. Nah, mulai gua lifas batallahu biha gulubal muhibbin. Engke lamun urang terus be zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mantak, aya lah mutamar tariqah. Jang naon eta jang ngajelaskeun nu mana nu mutabaroh nu mana nu henteu. Guru-guru mursyidna engke di mutamar bakal dijelaskeun di anu aya murid di anu aya tah geus sedeng jang mursyid mah. Nah, geus kajeun eta mah tetapi nu jelas mah cara zikirna. Dicaritakeunna di sirah aya sabaraha kelompok di dada aya sabaraha kelompok. Manusia teh horenganan roh, roh pertama di mana, roh kadua di mana, roh katilu di mana. Roh pertama geus bisa nyaba ka mana mun ulin roh kadua geus bisa nyaba ka mana roh katilu geus bisa nyaba ka nyahoan ku ahli sejuta kali nyana bebeja bahwa nyana anu atunya anak kan dina alam eta kapanggih jeung bangsana moal bisa kakaliruan atuh sarajan mantep paling ge ahlina karunya si eta karunya si eta nu mantak karunya kok nyana ngaku-ngaku kok nyana padahal teu pernah hadir kan hadir DPR jeung DPR polisi jeung polisi balok hiji jeung balok hiji ari si eta mah balokna di kitu-kitu geus lain dipanggul di hulu balok teh tah kos kitulah mendak engke dibere kecerungan ku Gusti Allah eta mah teu meunang disanggah deui aya nu resepna teh salat. Aya nu resepna teh puasa, aya nu resepna maca Quran, aya nu resepna zikir teureun-eureun, aya nu resepna maca shalawat. Eta mah pemberian ti Gusti Allah. Kajen dipaksakeun urang teh maca shalawat resepna Quran, kajen dipaksakeun maca Quran resepna zikir, kajen dipaksakeun ieu mah shalat bae eta anugerah ti Gusti Allah. Hese eta mah nu mantak Allah mere lantaran deuk dijadikeun eta kudu loba salat ieu teh deuk dijadikeun eta kudu loba puasa ieu teh deuk dijadikeun eta kudu loba maca Quran ieu teh deuk dijadikeun eta kudu loba maca selawat atuh tah mah sesuai kumaha Gusti Allah teu bisa dipaksa-paksa tah mah. Nah kos kitulah urusan batin nu mantak di dieu dijelaskeun yusabbitullahu alladzina amanu bil qauli tsabit fil hayati dunya wa fil akhirah
Gusti Allah netepkeun ka jelema nu iman bil qauli sabit, bahasana teu kaluar tina ucapan nu tetep Quran, hadis, zikir, shalawat bil qauli sabit. Rata-rata mayoritas zikir fil hayati dunya wa fil akhirah. Di kehidupan dunia jeung di akhirat, maka ayalah tandana nu mantek jelema ketika norekatna, pertama mun urang melak tangkal kayu, ta akar pancerna teh geus kahadap ka deuleukeun semi. Mulai bersemi, akar mulai bergerak. Ka deuleuku anu melak. Kitu keneh guru mursyid. Ketika muridna jadi seetik bersemi, aya tanda semi. Tanda semi si eta jadi murid aing, mulai bersemi si eta jadi. Mau diceritakeun tanda-tanda anu jelas kajahuan ku guruna. Si eta jadi aya eta tandana, si eta jadi aya tanda. Sejuta kali nyana ngomong norekat, tapi ieu kan ibarat tangkal kayu teu bersemi atau teu jadi. Malah beki kebal beki garing. Lain bersemi garing. Ya, para rotom. Para rotom. Tah, iyalah. Dag fanzalallahu alaihim sakinatal unsi anas sarua. Gusti Allah nurunkeun ka alladzina amanu anu geus bil qauli sabit fil hayati dunya bil akhirah. Ini aya katentreman jiwa aring selalu sebab babarengan jeung Allah. Urang kakarek babarengan jeung pejabat bae ge beuh asa tenang hirup di alam dunia de ka mana bae ge nyana rajana kapan di Tangerang teh. Sedengkeun aing babarengan jeung rajana jeung bupati de saha nu nangkep aing. Urang leleumpangan jeung kapolres de saha nu nangkep nyana nu sok nangkepan mah tuh. Urang babarengan jeung nyana tenang, urang babarengan jeung nusugi ngeunaheun. Lantaran deuk naon kabutuhanana aya di nyana, ieu mah raja di raja bareng jeung Allah deuk kubatu tenang. Deuk beurang deuk peuting eta mah hanya pergeseran matahari, deuk leuweung deuk kota eta mah hanya situasi, deuk gunung deuk datar eta mah sakadar penglihatan mata zahir. Hakikatna mah kapan nu Allah keneh, urang bareng jeung Allah sakinatal ans. Tentrem, tenang. Malah mambungan di geriung-riung ku jelema teh nyenahan kene sorangan. Nyana mah ketika manehanana keur manteng ka Allah, aya jelema nu ngadeukeutan embung menghindar. Wabeh ahli Allah, tetap ketika embung babarengan jeung jelema menghindar. Teu butuh aing ka jelema, naon sih jelema ngan ngariweuh-riweuh doang. Hiji bae jeung Allah, tenang jeung Allah. Fa anzalallahu alaihim sakinatan. Nah, di dieulah bakal na asbatallahu syajarata tauhid. Asluha sabitun fil hadis sabi'ah wallahu a'lam bisawab.